wayahna sakenape imawa naon eta kembang tamut heula ulah kembang tamut heula kembang naon bang bolet nya tamut heula sakedap ari agani teh naon eta maksudna kembang tamut heula itu kembang bolet mas mah lain eta kembang ieu mah sumuhun kembang naon apan wa tibiti namut kembang saha wa cikene pan uih tadi itu ay saha namut kembang apan wa tegening mulih deui tadi teh sakawit angka teh mulih deui cenah panak sareng tatangga wa di pasar wa istri teu damang wa nya sumping ka karaton namut kembang cangkok kagungan wa batara ti paman Arjuna itu saha wa ih sing jeger teuing wa mah teu wararantun teuing ay kangge naon cenah wa kembang apan cenah wa istri teu damang ah tos adugi wa mati kawit mios oge upami laras teh mah indung barudak kakeunaan ku panjawat moal mah keung gugulawat namut kembang gua mah bade saya aya we lanong di kampung ae teu wararantun teuing yeuh wa kapan wa teh namut teh terumaos itu agan naon teh wa lamun kitu carana wa jeung wa ka tuang kate mangga ayo ini ayo buru-buru semar ih jadi umaos jadi umaos nuhun tadi nepe nepi kaki tu eta aki-aki aduh tuh kaharti cepat kasihkan jangan bikin malu anak lo tahu nih saya di Jakarta udah lama lain cicing di Jakarta temennya Agul Pugu panas saya ngerti sudi cicing di dia ngomong ke lemur ngomong di lemur oke ini ke bahasa Indonesia we guys gengsi ngomong bahasa Sunate diam kamu dari mana dari kampungnya dari Bukit Topi ngaran lemur matang di Indonesia kan maksudnya mati pasir duduku itu teh wayah na semar teh ke rumah osip ya anak bikin ulu lain ulu namun ulungan serajan bapak oge aisyalah ma kalah mewe ya serwa we jeng motong genti koro anak ulah nyatu anak teh tiduruan makanin can bayaran ya teh segitu dunungan sok remet teh wah enggal tua mana buru-buru pasrahkeun teu rumaos no ampun agan teu rumaos abuing ceuk aing oge bikeun semar kadek teh nyagera yo iya nya anak oh melaan moa melaan wing mah kana salah mah kurang ajar bikin semar iru mah beluh ya anak duh Gatot Kaca kaulah tenyo si semar leungit kaulah hate leuleus lir kapuk kaibunan kapas kahujanan kakara saumur hirup kaulan ninggal istri cacak tedang dan bari cirik gelis kawanti-wanti enak kabina-bina jorojoy we ayah hati sana ngolah kepukul bayu wak wakil jengareng luas anu ngusir nanya aduh ku kaula teh cekeng kumaha upami dipilih leuhungkeun we ku kaula Nyai Kersa
bari ngagabruk kana lahunan kaula mangga mangga papa mangga cenah pangjajapkeun tapi syaratna mah pangjanakeun heula serat serah we. Atau nak pisah ucap nah nya itu rek diserahkan cina mua. Tak itu bapa. Kaulah teh bader lara saya tadi lepas tuang garwa teh. Mau ngomong enggak? Dago ada di dia. Ya Kang Dongkap di negara Tuarwati parantos hasil namun kemang cangkuk Wijaya Kusuma Kang Epilanong Sri Kani sadaya-daya kaulanun enggak atulanong kena kanipati Kang Semar iya nun bibitku mulai entah kumpuran rilisan hatianu yang ingin semak kapihat ulur kakang Semar tinggali kaya anak cek Subadra dugi kakina kedamang nak kaulanu. Mudah-mudahan we atuh ayeuna mah tiasa damang margi da parantos di pasihan amut ieu kebang cangkok. Mudah-mudahan alika mangga-mangga-mangga. Ngajak bet inget ka inung silai anu mangkuk di lembur teh. Tos wa kumentos lagi aya di puseur ayeuna rupina. Yai Sri Kandi aku mahawaya tu geningan kalah langkung parah kaulanung ya anak nah panyawate nun ya mudah-mudahan we atuh kuayana dipasihan namut ieu kemang aya dina penang tayungan Gusti nu kagungan Kakang Semar mudah-mudahan dupi pun anak kamarana si Cepo Sidawalanu anu mawi si Cepot Sidawala teh ku kaula diutus ka Melanjang Tengah ngawartosan Gatot Kaca da kaula teh keueung oh da can kadari acan Kakang Semar dah tinggal kaula nu lanongan ieu cek Subadra dah kula sok sanajan ieu syariatna kembang dek diungkulkeun ti malang tapi telepas nutur galur urang sami ngadoa namprakeun panangan kiwa kalayan tengen merdih kana asihna Gusti menta kana murahanna nu kagungan ti malang da sagala rupi ge anjeunna nu kagunganna anjeunna anu kagungan sagala rupa perkara sagala urusan timbalan mangga syariatan kembang mudah-mudahan we atuh nyai ieu kembang cangkok Wijaya Kusuma kembang cangkok Wijaya Mawar waras tumakaning jati jati tumakaning waras waluya kembang cangkok Wijaya Kusuma kembang cangkok Wijaya Mawar malam kemeraping api saciduh metus sakecap nyata syariatna ieu kembang cangkok Wijaya Kusuma Dewi Subadra damang teu sakara-kara jati nemenana ceu tupi nona
damal ngahaturkeun semasungkem ka kunjung panjenengan Raka Dipati. Nuhun Yai. Nuhun geuning eta. Naon ayeuna nu karasa Nyai? Aya kaula nu mun kantun leuleusna bae geuning Sri Kani. Kaula nu. Aduh, tobat teh kaceuk. Nuhun damang. Wayahna ulah waka. Dahar anu heuras-heuras. Ngabubur we ngabubur. Sae kaula nu. Kalayan gara lapulah kucitiis disepon kompres wae kula bener atuh teu pina da mah aceuk pangalaba Kakang Semar bagja nu taya papadana kaula wayana Subadra pun bojo parantos sehat sabahara bahari amuing gesabara poe Kakang Semar tanya aya di pusir dayeuh Madukara upami telepat mah parantos 12 dinten hampir salaras nama kitu dan sawang suna di nagara Duarwati teh saja jalan nyisibam di teh gegebegan seun pun bojo nah da indung barudak katinggal wae kabayang wae wakna bade mios teh 12 dinten kalangkung teu dibekelan ku nyisibam di teh jo lewas wae ya lamaran teu naon sok poteng ke di Sri Kani timalan mangga kena kadudungan istri sumur kena melalui ini dah gitu gening tiba hela oge hari uang mah ayo minta gaji teh sok kadudungan istri we tara langsung namun dunungan pemegat tara saya langsung nganai dunungan pemegat ayo uang buka hutang tara dipotong beda aja gunungan istri itu cuy ayah tadi potong sama badan gitu tak gunungan istri udah gelar takut gitu nah atau jisim abdi tesen hapun tene da damang parantos panginten pada wangsul no ke atukang isu pun sama panke meren sore teh urang sami syukuran helawe kanu maha agung kumaha da yeuh indung barudak seun jojorelatan wae sapraptane pun Raden Gatotkaca Astra Jingadawala malihana nyanak trik pangindrajala bangsa orai sampurasun paman Kakang Semar kulan itu gening Gatotkaca Kulu Tuning baru udah datang ya. Kasep saha nu ngabejaan ka itu Astra Jingga Sarengdawala syukur bagja kumbayangan parantos damang bibi si kene mang teh ngungkulkeun Kemang Cangkok Wijaya Kusuma Kemang Cangkok Wijaya Mawar kengeng namuti wahidep ti nagara Duarwati dawuh kumaha sehat Kasep aduh nuhun paman nuhun bibi Subadra damang deui
parantos saya deh itu sakara-kara ningun ngapun terwai laon putra teh di jalan pernah sarang bangsa orai bangsa orai dau maksudna eta bangsa orai teh saurna teh bade males pati ka putra Gatot Kaca nanging carana teh lemes bade maling heula kemang cangkok kuya kusuma kemang cangkok kuya mawan kagungan ua Batara cenah mah bade ngala apesna Pandawa saturunan upami kemang teu tiasa kapaling saurna teh moa beunang apesna Pandawa kitu saurna bangsa orai dau beunang atawa katewak parantos mana ayeuna hot geun dihot Asyuk si asyuk waduh lakrogen kadunungan kayaknya iyalah si kulitnya kok yang pakai bubur pakai bubur pakai sarung tangan kang tinggal ikut nih tiba hula yang dah yang ditinik ayo nak menang orai waduh semak kapi hancur kan nuhun pot pak damang pak bejejang syukur kumaha nyanak oleh-oleh di negara Duarwati ayah yang kursi lain nuhun pak naon pak cucuk dulu terima itu nama iya kan daik syah diberi konek cuhara rayang cuy aduh semah kapi hatur agan nyuhun dawala pak oh syukur yang selamat di jalan selamat bapak kumaha mejeh yang iya juragan anom pak nyanak iya iya penak sarang iya iya gan sarang roai orai gitu dawala dah syate iya teh orai naon cepot duka orai bungka duka orai naon atau tapi orai syamsa sanca syamsa iya anaknya teh orai syamsa teh pan orai kinoi coba udah duh buat dimana itu dia senayan-rayan oh iya uluh menisah gede kiyo dulu orai ya naga we kiki cucing berdaya lengenan gini ayah tilu jaketin majikan lah dola ya jual ke tukang peking oh ini ada benar jaket lu cek dek oke aduh saha ngaran mane Allah teh upami dipersanten mah naga sakti sih atau napi disebut Lodrapati Lodrapati leres timana duh apun tene kawa temu hati sang nyangemkeun timana timana na sami we sareng ngabukar bake rahasia negara kaula ngan anu penting mah kaula teh sasat bade rumaos e kaula teh bade ngiwat kemang cangkok kagungan Gusti Kresna kitu meuli ai alesan dek maling kemang raja kaula palaingala apesna Pandawa apesna Gatot Kaca yen upami eta kemang teu acan tiasa kapaling kapibana ku kaula nganung hartos Pandawa moa eleh dina kembang apa sih napa nawa cie euy engke mah lamun bima ngamuk wae kembang rosek di ala apa sih geuna da beda di Asia lain kembang eta barina ge atuhna meni oh jadi anjeun tedek ngancurkeun Pandawa leres utami Raden Gatot Kaca kitu wae bisi anjeun teu apa tah ieu kembang murek di paling kuanjin tegas aja di kaula waloh iya memang kagungan Raka Batara Kresna ayina anjin dek maling kembang ke negara Duarwati mual hasil
dasar satos ya. Jadi anjin teh mau ngabejakeun negara anjin jeung raja anjin saha? Kaula teh sudi mati suka peraya we tibatan kaula kedah. Buda Rusia negara kaula raja kaula. Gatot Kaca kaula. Sanes eta kumaha tuang garwasin Gusti? Ayu teh parantos damang, geus sageur pot tunungan maneh. Nuhun atuh kulan ah. Kantun ngabubur bareng bubur bodas we kulan. Nya, muka dewe ulah dugi ka bubur syutan da wala. Tong heureuy, tong heureuy. Males geus jurig. Luan. Hebat nya eta. Watekna eta kemang cangkul jaya kusuma. Kemang cangkok. Cangkok. Kapan maksud ge kitu? Gatot Kaca taulah wayahna ieu dedemit teh tugal jangga paehan tong cenah dihirupan. Oh kitu sae bawa kalas Wanawasa sae sakitu duh aing geus beunang karunya yeuh. Eta ku niatna atuh nu make rek ngancurkeun batur. Mun urang ngapikirana diri sorangan salametkeun. Aing geus kieu matian Sae atuh agan urang sareng we, sareng ua da ua ge bade wangsul ayeuna teh. Ka mana we? Ka Tumaritis nu. Oh aya ayeuna ba? Heeh. Luh sae atuh ah, sono ka mah yeuh. Nya bawa manuk teh diparaban nya ku sigareng. Manuk naon atuh? Asiling teh engko geus dijual teh manuk teh tapi cicing we di silaing. Kumaha? Eh da wonu nyokot. Jual deui atuh ka batur. Oh da kitu kalakuan jebrak teh teh. Padahal urang nyokot padahal mi hape heula. Nya. Mesti dibeli ku dunungan do mecan dicokot dijual deui ka batur. Kalakuan sida wala teh. Sida wala. Mun bisa maka kulat si cepot mas dawala ulah wakamulang pikeun babantu engke sore di dedek syukuran. Oh saya atuh saya mana kitu saya jang dan wayahna sering mah isuk kana teh pageto maneh mah isuk atawa pageto cepot dah rek syukuran kang mun yang penting engke rek apel aing apel ka sa bogo geus ka handphone ka aing geus ka SMS mun ngopi bapa bade mulih mah atuh puntene buuk anu dipipir pangmarabankeun eta batur mangukuh teh manuk anis kemang ieu mah buuk resep we nempo beungeutna asa nempo potongan sok ka itu geura bawa Gatot Kaca sumuhun atuh jisim abdi ge bade wangsul agan ya atuh teu beunang dihulag mah teu naon kang ka dewe ati-ati di jalan mangga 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 ayo dit si mau dibade wangsul we ya atuh wilujeng kang mudah-mudahan we darah ramang di Tumaritis sadayana timalan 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 jang wayahna euy saya itu pas salame ka ma salame ka ma mun aya si gareng omat kitu eta pangbayarkeun hutang ka tukang kredit geuning da manehna nu makena geus samak teh geuning ya eta we pa nangka pangjan buruk aya mah anu di kebon teh ala naka saha kumbaya nu batur oge permias perindun cepot dan wayahna beberes kenyah engke tatangga urang kondangan urang salametan Subadra hinar tina rupa-rupa pajaki saya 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 berak ha urang kondangan udah kecil saha bagian ngadoana ade wirya we ade wirya nya da eta biasa ge ade wirya salaki si egot heuh nya teu naon atuh eta mun teu naon atawa Asep Rahmat tetara si teu deui oh hayo
Gan pai mane dayit ye pancen kalau ye ulu agat sumuhun wa mah bade teras ka itu atuh mangga wilujeng wa salame ka wa istri mangga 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 selamat di jalan wa ah ayo lain karunya itu ora itu jang nek pai wati nek imalan tegang pati ilang dunya sawarga gunawi hayu papatan patah pelayat sang bulan 14 tegenek serang temalekmu balumbang timur jalan gede sasapuanu ya mangsana ku kalau dipayahan imalan pinas ingkar sayang tumampara ya inji iya patih nagara giling wesi nyeta Lodrapati emut kana purwa daksina purwa marang wiwitan daksina wekasan emut kana Aji Halimunan tiasa ngalengit lajeng digunakan dan neraking kangawatak Aji Kang Linewi ngawatak Aji Halimunan iya Raden Gatot akan lebih dari musuh. Kemana orang itu dia? Silaka paman. Cacak moncongok hijabah ya dasar kudu panjang umur bagja bang itu tak idaik ngulik pengerti deh ayawe gini kan aduh kurang-kurang na tenang mabi batak gempura yang cilaka etak hebat anwaran Gatot Kaca teh tenggelan anak waduh aduh luar biasa urang Amarta tapi panendekit muapugag kaula pikeun lumampah nampi pancen tina Lendra pikeun maling etak kembang cangkok Wijaya Kusuma kembang cangkok Nyawar kabeneran geuning etak kembang teh aya dina leungeun Arjuna duh kumaha akalna ieu akalna ini cara anak maling kumah yuk doh cobi amutan kulan duh siap kau bener mbak kulan ayah jalan ku memuntas kan sa alah beres monyet naik di bener roti ayah di bener taraje taraje bobok pake garong gitu aduh bieu teh aya kapercayaan Arjuna ngaranna teh Semar. Anu hideung ngingki ge kitu balik cenah bejana mah melang ka pamajikanana inget wae. Sumuhun ieu sia dipake jalan wae. Dipake batu loncatan geus ieu jadi meureunan lamun aing ngajadikeun Semar teh engke Semar bakal katudingan aing mah anger balik. Balik. Hihihi ya cek aing oge gitu toh rumah tak hirup kudu loba pangalaman deh kerja moga pangabisa teh gitu aing kabeneran bisa malih warni bisa mancala putra mancala putri iya lajeng wae ieu
Oh, Drapati. Ya hingki. Nyata ngagunakeun ilmu malih warna ngajadikeun wujud Semar Badranaya. Bendera kingkang ngawaten aji malih warna. Ngawaten aji malih warna. Lir malam tu meraping api saci dohing matu saka sapi nyata. Iya iya. Iya lo Drapati. Nyata lengit diri saya ki ilang warna nusa nyata. Yang ngelek jadi Semar Badranaya. Aku percis. Dakil bentuk natenya. Sumon tadi. Sorak nano tekil. Allah siap. Benang kembang cangkok teku dewek ayah nama delejang. Lancang. Aduik aye. Gening dawuh paman yap kadie kasep para lun paman sewu ulah janten penuh naon laksa pun dados tu kamu gaulah jadi dengan ting penggali umah kuningakeun paman aya kajadian anu aneh. Kajadian naon eta orae teh barang bari ditukeul jangana leungit tanpa bih ilang tanpa kerana orae dek dipaehan teh eueuh leungit timalan ngaliang meureun ah da kena jelas mah ngaliang mah jadi kore ku putra kena haya liang na eta diteteangan liang dipindarian nang itu aya. Ayah yang kasih. Alakah menakan liang cucunguk. Aduh. Kumaha tu jangakeun sadaya daya. Paman, kedah kumaha? Tade. Priatna hati-hati waspada permana tinggal saringcing pageuh kancing saringset pageuh iket bau. Kalayan umumkeun ka warga masyarakat nagara lamun aya makhluk anu dicuriga wayahna buru-buru laporkeun ka nomor wajib sae. Pangapunten nun. Ih. Itu geuning Kakang Semar datang deui. Ih, geuning gua. Aya nu tingali kana. Pangalih wa. Wah Semar paman bener Kakang Semar kulan tadi naon pak ih cilaka ya weh cilaka naon para lun mau manuka subuh meninggal itu di pamriayan sewu ulah jadi menu laksa pun dados tuka muga ulah jadi rengati tunggal itu sadaya-daya pada ngare repot pangapun kentang lalu pangsa Bapak Cegeningan silaka ya silaka naon kata berak lain aca wabuk abdi paeh anak tuh buuk-buuk waikun baik paeh mah ih minum ngay aya naon gua aya naon ngembay oge dugi ka pasar naon tete paling itu teh kayak gitu aya tatangga tatangga Nyisim Abdi ngawartosan meni
kuruha hareho naon jeung Pak saha teh tetangga teh leuhna saha teh poh deui aing mah weh saha cuma bejakeun nah naon capeuy lain salakina aik itu naon itu inung barudak cenah digugulung parantos tilu dinten acek siti ragen teu damang sumuhun ah tobat ting mah ulu mah ya acuy tobat ai sigareng ka mana atunya aya kitu panyakit ayeuna mah heuh biasa inung siling sok ditinggal-tinggalkeun ku dek teh moal malaria gitu bah moalnya panyakit ayeuna kadeah ulah lalawara komo halodo gererek pindah kana usum ngiji rupa-rupa teteh muntaber mah demam berdarah cing ati-ati we ah nya terutama dina barang tuang utamina mah dina barang tuang ca kadeh teh nya omat pingkeun mah anu berminyak-berminyak teh ulah teteh seperti naon mah eta naon gorengan lain naon breum jariken kompor teteh berminyak ada jelema gelo sih ieu mah. Perokan kitu berminyak. Emang wadah minyak. Engke pingke heula mah sia ngomong ulah ditanyaan tapi geura. Minyak jeung ulah ditemalan da kitu ka itu na ge. Heuh atuh Kang da resep ka itu ditemalan. Ya ieu geus baru rutuhan mah ku aing teh naon. Aduh. Hayang kitu urang. Acik siti ragen teu damang sumuhun ayana. Bade kumawan tun jisim abdi teh agan bade kumawan tun amuih tong bari ceurik atuh watir geus jebrong kolot era teu pantes teu ceurik teh keneh teu da teu da mah biasana mudah-mudahan ye urang ngadonga ukur ikhtiar budak ceurik hayang mangku nya kan ari kitu naon Kakang Semar Manawi ieu mah Manawi naon da geuning tuang garwa ge damang ku eta kemang teh nun ye ieu mah bade namut kemang tamu alami pangitan upami parantos sehat mah pangitan abdi ka dieu deui wangsul deui nun aduh Kakang Semar ulah naon ieu kumaha yaki-yaki teh ngangan ubar kampung limpuran pa naon jang eta teh kagungan Gusti Batara Kresna ulah lalawara limpuran di bapak malah kumaha mungkin ragrag urang dihukum nangge ku Gusti Batara Kresna mau dikaluarkeun deui sadamang-damangna obat kampung we lah cing inget Raka Batara teh amanat yen ieu kemang teh aya dina inceran musuh. Waduh, waspada sasauran kitu eta uwa. Bener Gatot Kaca, Kakang Semar ge nyaksian. Sumuhun. Eh, nu matak ulah. Ai sirik kepret ke ku aing. Eh, tong sok kitu. Abong ka indung sampeuran sia teh nya. Aisyah teh hidung tegas hidung sabaran kak bapak geus linglung bapak aing kurang ingatan oh bener aing hidung sabaran nama cuk ning dewek ke tempat ngomong teh baru eta teh linglung geus kolot kitu teh malik di kabudak da eta bukti lagi aya budak teh keur main kleci teh pipilueun pipilueun naon pipilueun jokot kleci duri dijual kurang ingetan pikun ya eta geus pikun nya atuh teu naon ngan kadewe cing ati-ati hayang saya nama sawios di sarangan ku putra Gatot Kaca sawios teu kedah nu teu kaeng ah mending oge kieu we agan pasihkeun ka juragan Gatot Kaca eta kemang sareng geus sareng bapa ka itu ae ya di leungit ke kalau warna cuing
halang-halang we ka kolot teh. Nya atuh teu nanaon ka dewe cing ati-ati ka jalanna. Sing persanten ka jisim abdi, sing persanten. Ka dewa. Nuhun agan uluh. Nuhun, nuhun ayana. Sageur jiga da inusi lain. Aduh eta pak keun bajing abdi we urang barengan. Ulah. Ye. Gan nyuhunkeun widi ae. Alamias nun. Ini bapak aing jadi galak itu, ini nunggu nanyaan. Nepi dah. Tadewe, kapan kerek syukuran sepo saya. Raka dipati pangapunten kalau nun. Naon. Nanya-nanya kau kata raka dipati. Ampun, ampun. Lu. Naon lah. Silaka sepo, silaka. Datot kasa. Aduh, bibi. Naon, bibi. Naon Sri Kani nguningakeun kaula nu Aceh Sumatera ngelepak deui di jaman ayeuna teh nuju ka diriung-riung kaula nu enga geura landongan deui eta ku Kemang Jangkok enga kaula nu astagfirullahaladzim nya cekuing oge panyakit tepi ka kitu Sumatera ngelepak deui timbalan kaula nu Gatot Kaca ulun buru-buru Kakang Semar udah gelas sakedeung da meureun can jauh nginjem heula kitu Kemang. Amit. Panyakit ayeuna deuleu. Aya dadakan. Aya dadakan kitu panyakit naon disebutan kitu dadakan kitu? Tiga ayan kitu teh. Anu sok dadakan kitu panyakit ayan. Awak oyon. Ayan mah tetangga aing. Jauh tina panyakit ka jelema sih teh. Oyon. Raden Gatot Kaca leungiteun Semar Badranaya. Duh, cocorokan saja jalan. Wah. Wah. Atuh kita lempang kolot. Wah. Padahal Semar anu asli nama keur nikeureuh. Duh, leres. Dikawit angkat dugi ka ayeuna teh teu acan dugi ka tumaritis. Ya. Kang. Amuy. Sore deuleuh sada tongeret ya. Parantos setengah opat. Uluh. Cageur kitu hidung barudak. Ya mudah-mudahan masih gak. Dulu itu hooh we roay dangka. Meni gararing taroay mah. Uluh. Danya kitu barudak di dewek mah eueuh nu wani ngaganggu. Sumohon aman. Heeh. Aluh itu kacang panjang dulu ala eja. Sumohon wa mending agar baik. Maria jahat. Nah, betingat kasih cepat si dawala ya nah mah kuma sin kuma mah ona mah maklum di pusir da ye. Sin sin selamat lewat. Semar ya winangun. Semar kuncung danar wulu kang dadia pakuninga alam pakuninga oh ari sora dipake terus-terusan bari jeung di Aceh Jakarta di isu kiwe teu bisa kakawin panjang wae oh nya kitu wae da urang teu oh. Sari sapa mung dua panggung atuh nah, urang amuing dulu ieu nya tongeret di sarada wararaas wararaas ai di kampung teh kitu nya eta layu curcor cai nu harerang
nya Palawija Jararadi deuli itu jaat paselang belah dituna jeung roay eta kata mah ku hiris nangka belah ditu hiris leukeun akang seuleung mah deuli itu ulu itu hui Cilembu teh deuli jang meuni ngampar wa eta ku aya jualeun ke keur lebarannya cu usi jeung usi amuing amuing ujang hooh paselang wa sora tongeret jeung sora nu nagi ih dajak kitu teh atuh cu si horeng hooh naon diogo manusa teh cu ku pangeran teh diwowoy diogo jeung barang anyar terus nu dipake teh ku urang oh kitu wa buktina barang anyar nu karasa ku wa mah heupan poe ayeuna teh lain poe kamari mohon nyajang tuh ceuk wa oge kiseup nu ayeuna lain kiseup nu tadi napas nu ayeuna lain napas nu tadi barang weuteuh hungkul tanu matak lamun urang saku manusa teu bisa ngaweuteuhkeun deui kaimanan katakwaan kana kawasa hartina teh dosa aja dosa bakal aya mamalah anu teu hade kana diri nya sami jeung tutu marima hartina teh tutu marima malahan cing inget kana janji anjeunna lamun urang daek nyukurkeun ka anjeunna tuh bakal ditambah deui dolah karaos wa tah lamun sabalikna lamun urang kupur atawa teu nyukurkeun kana nikmat-nikmat anu karasa nganu harti bakal pinangih jeung ajab gede hareup cuk oh tantos wa ya jang eta mata pira kunu mata ulah kalanjoan oge hirup mah ujang oh eta wa leres ulah kajongjonan teuing malahan ulah wa kasuka seuri lamun canyaho jati diri ka eta wa diri urang teh saha ti mana asa de ka mana mulang keur naon ayeuna di mana ayeuna kudu kumaha ayeuna teu aya kajaba kumaha manusa hirup di alam dunya teh pikeun ngabdi ka anjeuna pikeun ibadah nya nyaeta pengabdian ka hadirat Allah Subhanahu wa taala sae moal pati-pati pangeran ngayakeun jin jeung manusa dan tipikeun ibadah sumuhun migawe pagawean anu eta pagawean teh luyu jeung skenariona jeung eta pagawean teh bakal ngahasilkeun salametna dunya jeung akhirat tuh lucu ari wa ejak wa sasangem dasa diomongan abdi mah wa sahawawan ka dewek kitu karupina kuna da ti parikatean boah deuleu anu masku di lebak teh acan dibayar deuleu eta Mane nagih pada kuat di kota merendeng. Obat ye lempang aki-aki. Juragan sembah ka pihak juragan. Nuhun weh. Hebat lempang teh weh. Menika hanya cekape atuh ti kawit mios. Kumaha ora itu dipaehan? Ih, nyeta ora itu leungit weh. Huluh, pilari ada tuh ora di dieu di sawah. Lain ora eta. Kumaha tuh agan? Wah sakitu wa. Wayahna putra dongkap di kakaraton teh Bibi Subadra teu damang deui. Ulu amuing. Gustri istri teu damang deui nun. Iya. Amuing eta panyawat dugi ka kituna. Sumohon kula. Kumatur nun. Tak wah sakitu wayahna ima wayahna punten wa tak candugi nyawa tanyaka bumi sakedap deh pangitan tanah opat tanyakan deh ima opat pudunan wayahna sakedap ima wa naon eta kemang tamut hula ulan kemang tamut hula kemang naon bang boleh nya tamut hula sakedap ari agan ieu teh naon ieu teh maksudna kembang tamut heula itu kembang bolet mas mah lain eta kembang ieu mah beureuyeuh eta sumuhun kembang naon apan ua teh bieu teh namut kembang saha wa cikeneh pan uih deui ka ditu ai saha namut kembang
apan wa teh geuning mulih deui tadi teh sakawit angka teh mulih deui cenah panak sareng tatangga wa di pasar wa istri teu damang wa nya sumping ka karaton namut kemang cangkok kagungan wa Batara ti paman Arjuna itu saha wa ih sing jeger teuing wa mah teu wararantun teuing ay kange naon cenah wa kemang apan cenah wa istri teu damang ah tos adugi wa mati kawit mios oge upami laras teh mah indung barudak kakeunaan ku panjawat moal mah keung gugulawat namut kemang wa mah bade saya aya we lanong di kampung ae teu wararantun teuing yeuh wa kapan wa teh namut teh terumaos itu agan naon eta wa lamun kitu carana wa jeung wa ka itu angkat teh mangga ayo ini aduh enggak kau lanona kadipati enggak ke lanan Sri Kandi aduh cepot dan cing atau susul kaitu Gatot Kasa kumaha lila lihat teuing duh kumaha tuh kemana nyusuna ya nya katu maritis yeun papaliwat oh paur papaliwat panjalan jaloba anu motong anu kaitu nu lempeng aduh mangga antos gan ku abdi lah di papag Sri Kandi Subadra Jai Cingkuat Nyai Palang Siang aing mah aduh aduh gan kumaha cepot atau sumping tuh pun bapak di sana nangih penak kaulan penak nangih aduh bapak man aduh nyapa cek abis oke ya ayahnya agan wayah nak kakang semar wayah nak emuing emuing gimana penak ngai jagan gus deket pot gus deket nya aja cekap dige pun bapak mah kitu tah ngange gerakan engkang-engkang nya ge genut aduh gusti pak gusti istri teu damang deui bapak lumatak teh reueus ya nu mawe teh oge cing atuh kanya ah wayahna we kakang Semar hampura kaula imalan eta kembang teh hinyeum heula teu geuning wayahna cepak kembang teh kembang naon dek teh ye mah keung kembang naon sagala kembang tadi teh nu ditamut ku bapak wayahna eta kembang cangkok inyeum heula ku kaula aduh aya anakmu sanaya daya jisi mami tebunyeng hingga kanyaring tengimpi-ngimpi aja namut kembang yuta ampun teing upami leres teamah inung barudak budur panginten jisi mami temua gugu lawat namut kembang pada saya ayah lanong di kampung kau lamun jadi cinek nak kumaha sumuhun teu namut kembang mah kejeung teu namut kembang tong sok kitu kumaha teh nah bapak teh teh banyo naon wah enggak wah eta kembang kapan cenah tadi teh diinjem ku anjeun cenah acek Siti Ragen teu damang ih teu dati acan penak sareng inung barudak ti si babdi mah nembe panginten kana 2 kiloan deui mah kadugi teh seun eh pugu da kuring teh mata peda pan abdi nyaksian bapak nginyeum pak tong sok kitu bapanya jajet pohoan deui cek cek oge teu da aing teh can pikun deuleu ya mentok heureuy di nu kieu mah itu tinggal Gusti istri teh damang buru-buru wayahna kadieukeun heula eta kembang sakeudeung engga kaulanona kadipati engga ayo buru-buru semar ih jadi umaos nuhun jadi umaos kumaha teh
tadi nepi kaki itu eta aki-aki limpuran nepi kaki itu aduh tuh keharti cepat kasihkan jangan bikin malu anak lo tahu nih saya di Jakarta udah lama lain cicing di Jakarta temuni agul pugu panas saya ngeteh sudi cicing di dia ngomong ke lemur ngomong di lemur oke ini ke bahasa Indonesia we guys gengsi ngomong bahasa Sunda teh diam kamu dari mana dari kampungnya dari Bukit Topi ngaran lemur matang di Indonesia kan maksudnya mati pasir dudukku itu teh wayahna Semar teh di rumah osip anak bikin ulu lain ulu sama nulungan sedajan bapak oge aisyalah mah kamu kalah mewe ya selawe jeng matang ganti koro anak ulah nyatu anak teh tiduruan makanin can bayaran itu teh segitu dunungan sok remet teh wah engal atua mana buru-buru pasrahkeun teu rumaos no ayana hampura agan teu rumaos abuy ceuk aing ge bikeun sabar kade teh nyagera yo iya nya anak melaan mau melaan wing makan salah mah kurang ajar bikin Semar di rumah peluh ya aneh duh Gatot Kaca taulat tenyo si Semar lengit waduh wayah netarit taliti buru-buru amin agan ulah dicacana ke da abdi nyak sigil laras pun bapa teh namut pokona aing mah eueuh bapana anakna ku aing dipaehan kabarerang ye let eueuh bapana anakna dipaehan olu itu gusti istri sih buru-buru mantuk kebaranting bisa ngalejokeun tah si kurang ajar kurang ajar nyai Kang Semar menakan kejadian naon ilaka ayana tobat teuing menakan kejadian naon Kang Semar iwas bapak nasib benar kieu-kieu teuing ayana bajar kene bapak cenah ngiyem kemang cangkok bayane cocok bati kawasan kasadaran nyawa dibere perisung kawan ngan urang masing kerteka sana jan batur ngahina urang si iman percaya wah sobat tain miskin orang
gelus pulang mengapa itu dinamut kemang teh kakang semar nyeta pajarkeun teh cenah keur ngubaran emak padahal bapa teh can balik asa teh kuahan teh teh hirup nepi kaki ngimpi naon peting tadi ai aduh ya Bu Arjuna. Jabat ya, diri saksa dicabok di Tanjung je di Siduhan banget bapak. Coba di ludahan rarai. Ampun. Alewihan teing gunungan nepi kaki kakang semar. Tapi nabi nating nasib apa apa? Cepot Sidawala neken terus ke bapak pajar bapak nginyem kemal amuin bapak tekudu kumaka ina waktu ayana ampun ampun teing gusti panutan kamu salaki kaula nu dipunjung di semah di dama-dama kari-kari ayeuna menang panyiksa deungeun
Daya tesal resna mah bongan urang Kakang Semar bongan urang bongan urang bongan urang mihapehkeun wae ka batur diri teh aya dina Curug Batur kanyari kapeurih yang sajabana teh geuning karasa kaula dan nuturkeun salira soteh kaula mah sumujud kanu jadi salaki kalayan anjeun teh pangeran dunya pangeran kaula di dunya ridho ridho kaula di bawah wasare dina kasur jarami ngan sik di kampungan model kieu bari padaha kaula teh tileuleutik teh dipepene ku harta kakayaan di karaton saliuk beh hayang naon di karaton tapi kaula teh dumasar kana kaayaan hirup awewe aing ngaran awewe teh dulang tinande nya eta kawajiban pikeun ngaulaan anu jadi salaki sumujud paripaosna sanajan dibawa kana liang cocopet ge eta teh lain paribasa kaula mah istuning leres ridho lahir batin dunya akhirat sumujud ka salaki umara di alam pawenangan ieu nanging salira geningan dugi ka teu kabita ayeuna di nagara Sekar Mume di nagara kaula padahal upami ieu mah upami kersa salira neraskeun karajaan di Sekar Mume neraskeun karajaan Mitoha da moal burung dipasihkeun moal burung dipasihkeun Kakang Semar malahan pansi kareng mages betah di ditu si gareng mages ngabengke jeung si Doden geus betah bumetah di ditu tayeuna Kakang Semar hayu meuning mulang we ka Sekar Mume bawa si Astajingga Sidawala malahan cenah Sidawala mah jeung si Cepot hayang kabeuli HP urang laksanakeun urang laksanakeun utang wae make jeung ngagugulung kieu cicingna Curug Batur hayu urang mula palain naon da geuning buktosna ngawula ka Arjuna ai gaji mah ditarima ongkosna moal dudunya geuning ari gaji ditarima ai kacong cai ku si Cepot ge geuning meuni molotot ongkoh ongkoh lain undangan dunya teh mending mulang ka Sekar Mume hayu palain naon di ditu di nagara kaula genah merenah tumaninah teh di ditu mangga di nagara Sekar Mume jeung tibatan nunduk ngadunungan ka Arjuna ayuh hayu Kakang Semar aek pok deui pok deui siah nah kageningan wasih di pulang sengit nu nyah di pulang moha yo ieu yo ieu ka aing teh ngagaroda mending mending oge ka nagara kaula palain naon itu maka disenangkeun teu aralayang teuing toh Semar di bibita kunu kitu naon geuningan kalah nyeuseu kalah molotot ye kanyaah teh Kakang Semar kanyaah ngan ngagubrakeun teteh supaya aing batal dina pengabdian kahadirat Allah ha? Oh si horeng anu leuwih nyilakakeun mah anu deukeut ujang. Oh, leres gua sanes anu lian geuningan. Anu nyilakakeun ka wadah anu deukeut geuning. Satu teuing.
anak pamajikan kadang-kadang ngagubrakeun dulu. Ngagubrakeun wah geni. Ngagaroda we. Ngagaroda. Dianggap ngagoda. Ya heeh. Loba deui lalaki ujug-ujug dirigdig. Atoh. Aing kudu baranghakan di nagara anjeun, di nagara tempat awewe, di mitoha anjeun. Kudu weureus beuh eta teh hartina teh nyalindung ka gelung dayus deuleuk. Naon ai dayus paraban? Aing kudu diparaban ku mitoha, aing kudu diparaban ku pamajikan. Hukumna dayus teh tong boro nincak sawarga ngambeul ge moal deuleuk. Tapi hasil hapae poso menang tani, menang kesang sorangan, menang 10.000 ge dipake ngabalanjaan anjeun. Murni eta awak anjeun teh teu diracun ku aing. Eta sanajan dahar karo uyah, bakal jadi kulit, jadi daging, jadi sungsum, jadi balung, jadi bagal pangawasa. Moal aya gangguan naon-naon deuleuk, bakal kebal ku panyakit. Daya dulu jelema benghar anakna geringan we terus tapi naha anak tukang macul tuh diimunisasi oge dulu sararehat teh marah rontok sarajan hees na baru ligir jarang geri lain udah kan aing teh dulu dunya sama lain sana eta dewek gaji sok kacongcai ku akang si oku si cepot sok amek. Aing teh kawara jujur, ulah nepi ka salingkuh. Bisi ka batur. Lain aing sik-sik melik. Lain salingkuh. Salingkuh mana? Cenah aing sok ditarima duit. Kapan ladang kesang aing? Ladang kesang aing. Geuning memeh, memeh dibikeun ka mah teh. Ku aing teh 2.5% dibikeun anuh ka fakir miskin nyata supaya sia ulah jadi gering supaya mulus sabab teu aya anu jadi salaki salah ku pamimpin ari jaluko wa mulala desa pamimpin teh pamimpin lalaki teh pamimpin teh eta awewe ngaras wae teh pamimpin moa ngaracun aing ka pamajikan moa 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 mikeun barang kotor pamajikan teh ah bener jadi geus dibersihan heula gitu bebe bebe dibikeun kasihan dari bersihan heula ku aing anu 2.5% dibikeun heula ka ibu ari karisia rek kejeburkeun ka aing. Kan wa sabar wa. Teu ka kanyirian kitu teu bisa. Ya, jibu si sabar oge bari jeung sarikeun aing goblok. Lain ngabukubunya juga dua. Sabar oge aya watesna leuh. Angko wa-waan ka aing si sabar tapi jeung sarikeun. Eta waktu kanyirian anak jadi kesat. Cing tutur ke dunia nyi cing nyi gitu. Tutur ke dunia ku nyai cing nyi gitu. Ai berat kana dunia make itu. Ai nya mama berat kana dunia cing balik cing. Cingeuna ngakan dunia cing buru-buru. Cing warek gitu nyi. Hayo. Naon ieu Kakang Semar teh ngusir? Lain ngusir, lamun betah keneh ngagulung dunya papaes, njing tuturkeun bapa ilahi ngi. Oh, kitu. Nang saliwat. Tilakeun aing di dieu tinggalkeun. Oh, bener kitu nay ah. Hayo. Aduh, ampun teuing. Teu rarayang teuing aing dibarengan ku awewe mah kitu. Rarayang teh nya nay. Kabeh teh geus angkat jempol ka mah teh.
nyebut oke okay, istri sajati nah geuning hate mah kana dunyana keneh pipiluun lain ulah dudunya bapak teh lain jarek ulah dudunya empek dunya mah teangan sih saperti urang hirup dek ribuan taun saprak gaul jeung omah teh ing sia teh saprak gaul jeung si ego sia teh kitu kalakuan teh kita kenaan getah eta gaul jing jing tuturkeun aduh ampun teuing kakang Semar ya lamun rek dudunya deuleuh dibandingkeun jeung nagara ilaing nagara Sekar Mume nagara iraing teh teu satikukul nu aing masa teh kewok teh kewok beureun acan lamun rek gaduh geulis mah emaknya oh Batara Guru Raja Triloka terang nu mimpin naon nu mimpin sawarga nu mimpin dunya adi saya tak ya tuang rayi nu aing sawarga teh mak sabara hati keleun dunya gede na sawarga mani loka dulu ha lamun dek adu gelis mah ah eta boga nagara sacang kewok dipake amis buah gintung teh sok eta nu meh boga pabrik tahu dipake agung pake amis buah gintung kaporong anjin awewe teh kenyang kajik tuturkan tuturkan bapak anjin guys di detik iya di menit iya tong dibarengan bapak ini siap kadar ngke minta surat serah sok suratan di kadir diantarkan woy teangan pisalah kiyun anu terus-terusan ngawa woy kudunya tapi kaya itu udah bakal engkak-engkakan nesun neraka siya ini jik baju bawaan ayo iya ternaun kakang semenges gini apunten ah keharara yang teuing bari jeung hareudang bermoal mah kagoda ampun ampun kakang Semar satadina kaula teh nya tibalik kakang Semar ini eta teh nya nya aing mah teh nya atuh aing geus kitu naman paduli teuing kaula dek ini bawaan pakaian keur naon pakaian kitu loba di ditu ge bawaan terara yang teuing. Kami dah bina teuing sih ya. Kalangkungan wah tuh. Karena jadi nuju nafsu ke ulah gitu-gitu teuing. Kapepene ku soal urusan dunia mu ingin pang anti-antina pasehatnya soal urusan dunia anu rek ditinggalkan dipasehatkan amit-amit wah tului balikna gitu ayah itu kemulang itu kerangkungan ajak sekat oh dah keramak kayaknya tadi mah tuh keras etewe kupangawakan ewewe makaning jauh mana tanggung jawab aing salaku salaki deh boa-boa dulu ya ambuing power power papang ijeng anak Ayub si Dodi power abdi makwa dah si eta mah tega kapaman hayang jadi maru aduh kau kan buka emas ya kau kan
Paingan teu apa. Sapraptane pun aya hiji jajaka sumping kaya bumina Semar Badranaya. Iya inggih. Datang niratangga demen. Sampurasun aki rampes jalu. Saha ieu teh duh? Aya jajaka. Upami di persanten ngaran kaula teh Bambang Pria Kusuma. Saha Pria Kusuma? Pria Kusuma. Di mana mena? Kaula teh keur ngalalana aki. Nuju milarian keur bahan skripsi aki. Uluh geuning ieu teh maha kawas hay maha kawas mahasiswa rupina mah mahasiswa eta teu diengki ti uni geus anak tanah piti unis ba sanes keur naliti kaayaan pakampungan keur naliti kaayaan kabutuhan barayat nagara mapai-mapai desa we. Ulu sumuhun kakasih Pria Kusuma keras geuning sumping karorompok jisima abdi kaula teh naroskeun cekeng ai bumi na Bapak Semar Palihmana eta teh cenah palitongo kitu bumi na palurah teh di dinya nya kaula teh ka dieu we. Tisana roskeun duka da aya pabrik kerupuk ojang ojam jang ojam nya di Banjar sumuhun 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 eta teh urang Banjar ngadon usaha di dieu eta teh jang yeun kerupuk heuh atuh palih dituna teteh Pak Haji Sidik teteh eta teh ieu ngarukan ate kok masna Aji Purnama ate ATM wa eta teh ayeuna sok ngiriman beas wae Pak Haji Budi teh Sumedang ai toko masna eta Aji Purnama tah kitu bapak sareng Dewi sumuhun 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 jadi nah panak naroskeun rorompok jisim abdi teh kieu bapak punten tapi iya kaula teh da rumah salaki sumuhun aing ngaran lalaki bari buyeung urang ora kaula teh normal aki sumuhun sumuhun berbelak senteng atuna keur leumpangan dina palebah parapatan di ditu dina caket sasak sumuhun aya istri nangis leungeuk we aya nyerian caket sasak rawayan ta eta nangis ngabangingik eta istri teh ari kakasih nate Siti Ragen dulu itu lajeng nah ku kaula ditaro sekeng nyai kunaon nangis nyata cenah kaula teh dek wangsul ngan jauh teuing teu ludeung kaula teh diusir ku salaki duh aya nu luas kitu bari sarinul aduh eta ngadak-ngadak kaula hate leuleus lir kapuk kaibunan kapas kahujanan kakara saumur hirup kaula ninggal istri cacak teu dangdan bari ceurik geulis kawanti-wanti enak kabina-bina jorojoy we aya hate luas anu ngusirna nya aduh ku kaula teh cekeng kumaha upami dipilih leuhungkeun we ku kaula nyai kersa bari ngagabruk kana lahunan kaula mangga mangga papa tarik tak itu tak
mangga cenah pangjajapkeun tapi syaratna mah pangjanakeun heula serat-serah we. Eta we syaratna. Atawa bisa ucapna nya ieu rek diserahkeun cenah moal. Tak kitu Bapak. Kaula teh bader laras eta dilepas tuang garwa teh. Alah. Moal ngomong aing ah. Dagoan di dieu. Ungap kene berpati. Dipancing sakitu beda nom ah. Lebar meureun. Lebar beda mutempet bisinya. Datang nirata ngademan. Datang nirata ngademan kupak ingatan. Geneng irak ingkang prapta. Aduh. Tiragen gitu. Anu keur ceurik dilaneuh teh ku ieu awewe. Aduh. Sampurasun rampes. Ieu meureun anu disebut alus laur hadetang tunggelis bawa ngajadi endah bawa ti kudrat teh kanza. Geulis lain pupulasan. Luar biasa. Geulis bawa ngajadi teh mah. Aduh. Saha nyai teh? Ah, nya kieu. Tepi no tepi urang kaula teh pri asmara. Saha? Pri asmara. Dewi pri asmara. Leres kaula nu. Aduh. Aya naon ka dieu? Anu mawi kaula teh keur neangan pisalakieun. Aduh, milarian picarogeun. Leres kaula nun. Aduh. Tu pisalira saha? Pri priya kusuma. Saha cenah? Sami kaula ge milar neangan pibojoeun. Aduh. Jeng anu dicita-cita ku kaula anu ngaran Nyi Imik jauh pisah jauh. Bener. Jauh pisah. Jauh. Bari Nyai Pri Asmara. Ya ulah nu. Dedeh. Upami ima upami dipilih hengken ku akang kersanun mangga kaula nun mangga mangga kaula teh saha bae bujeng hingga anyeun anu kasep ngarempereng koneng sanajan budak angon ai geus jadi jodoh kaula mah moal burung sumujud mangeran kasalaki. Aduh aduh tapi aya syaratna naon syaratna patos-patos kaula gaduh salaki oge kaula teh hayang ka pamegat anu kagungan pusaka anu namina teh Kemang Cangkok Wijaya Kusuma Kemang Cangkok Wijaya Mawar neme neme eta bakal jadi salaki kaula. Aduh hanya kal kanca gagal atuh kanca. Lah gagal da teu gaduh akang manuk kitu teu kagungan teu gaduh kumaha pamidi gentosan ku Kemang Ros. Ampun ampun moal tiasa digentosan ku naon-naon deudeuh aceuh. Aduh aya kitu naon paralun malum kasuhun nu ninggalih nu dipamrih ka punten anu cedak ka Kang Semar. Kaula teh rumaos geuningan manawi teh teu waspada. Hapunten pangna kaula make pakaian lalaki teh kaula teh hayang males pati ka Arjuna.
mang nyerikeun kasampean kaula ti dina waktu ayeuna teh widi teu widi bade mios. Aiki mah geus jadi wujud lalaki kaula teh ludeung di jalan. Hayang nyiksa Arjuna bongana salira geupi ka disiksa di perwasa. Ulah ulah rayi ulah widian nuhun teu widian kaula kejar. Arjuna hutang pati bayar pati hutang wirang bayar. Ulah ah. Mangnyerikeun geuning rayi. Aduh. Ngeureunan mangnyerikeun salaki dihina deungeun. Ari istri sajati mah kitu. Naon? Bari siling. Ah, deka euy pasti we. Kudunungan geus jadi aku boga bapak bangsat. Pantas. Pantas, Mas. Kudunungan diancam pula. Kumaha ye hidup aing geus ge ye? Jual kitu imah aing. Kenaik. Loh. Naon rek? Anjir. Aya BG mah. Sisir buka sisir euy. Nah, wae jeung sisiran segala. Oh, aing ada jemet. Syarat buka reksona. Oh, iya. Elah, campurasun, rampes. Ya, cuy, ngawewe dulu. Rampes, rampes. Saha, abdi nih Deden. Aduh, Deden naon, Deden tirayana. Baik di sana Pak Haji Deden. Neng nuju naon di dieu? Nah, pake nuju naon sagala. Saha neng teh? Ngaran kaula teh Pri Asmara. Kakasih teh Pri Asmara. Laras. Nuju naliti pertanian di dieu. Wih mahasiswi. Aduh. Oh janten tos aya weh di aya di bumi ieu. Laras. Nuhun atuh. Sana saya widi deui da ieu teh nu kaula jeung tanahna. Nah. Kapan ieu bumi teh jatana diisa ku nu kagunganna ka kaula? Uluh. Kusaha? Ngaranna ngaranna teh Semar. Ai Semarna ka mana ieu? Tuka ka mana? La ilaha illallah. Lain nongtorok-nongtorokan ke eta. Nepi ka kitu eta Semar teh bebeja heula ka anak di jualan. Bumi jeung tanahna tetes diisa. Parantos ka kaula kontan. Bu. Lah pura teh. Mangkani ka panjenengan teh geus jang ji bagikeuneun imah teh. Akan teh ka bagian dapur abdi meureun tengah imahna sida wala dapur siga renggolodog. Burukan teh. Tuh. Kuduna mah eta kenal atuh. Nyi. Mah pingkeun upami bade barang galeuh teh kudu apa? Naha ieu nu boga imah teh boga anak henteu kudu aya tekenan ti anak-anakna ke bisa digugat bisa eleh di dinya. Ulah disaruakeun jeung meuli kurupuk. Bisi tanah sengketa. Tanah hak waris. Ye, hati-hati lah kita zaman kiwari mah. Acan ka wacan oge. Acan. Tak ikut ona mah cenah naon. Kai teh sering mah ulah pikeun kana usaha politik. Kai saya ieu imah geus dijual. Usaha. Ih. Ku bapak sih lain, ku bubuyu sia. Tak kasih teteh, tak kasih eteh. Kasah dijual, ieu kasih eteh. Eteh mana? Eteh naon? Eteh sia. Betere. Pitetehun mana? Pitetehun ilaing jadi oi. Tupi eta teh, tanya pun adi. Gelis pisan ya awewenya, oh dijual nanti kadinya imah teh jeng tanahna. Oh, akan bae dahakna nu bapak. Tong digugatkeun bae.
Aku tuh tahu ge dek atuh we dak pemilik geuning ku dewek. Nah, pada teh si etehna. Kade si leung ulah aya hate. Seutik oge bisi dosa. Nyaan bogoh pisan uing kayaknya ulah teh ulah teh euy. Ulah teh ulah diomongkeun. Ade. Da abdi kita acan gaduh bojo neng atuh kaleresan tuh percaya tuh anjir anjir lanjut sila ingin pika gitu ta tapi asya manusia gue merong deh kade akan terusan ulah leluwi titilu menit eh merong deh Ayeuna teh pecah urang jeung anjeun. Geura si acan kaungan caro ge nu Kakasih teh pria asmara, leres. Nuhun atuh. Nuhun atuh Neng. Palayeuh anu kumaha kaungan caro ge teh? Kanu jangkungnya. Kanu pendek. Bisa jadi kanu jangkung nu pendek. Pendek ah. Bade nu penek, bade nu jangkung oge, nu jangkung bari mancung. Tapi teu mancung teuing. Asli ngomong make teuing. Tapi da teu pegek teuing deui. Heuleuhna aya ieu. Kudu siring paehan euy di dieu. Aya bahan. Aya bala mun siang nguntup ka aing. Palaya ka nu mana sih? Kasaha-saha oge kaula teh rindo asal syaratna naon saha-saha pamegat anu kagungan Kemang Cangkok Wijaya Kusuma Kemang Cangkok Wijaya Mawar eta bakal jadi salaki kaula uluh bijodoan akan berat wah silakan naon pasti emak dianturkeun ka pasukan mume naon sabab bapak kapelet ku iawewe ngawin iya meren kapelet ku mak kajudi ku aing pangna bapak nepi kanginyum Kemang Cangkok ku iya ku sumate meren diolok ku iya nah eta pasti lain lain gerung barat emak mama tidak balik bisa jadi diantarkan paling jelas aduh bisa jadi ah goblok semarnya tetap beskolot dituturkan tiba hula aing jadi kieu iya ah ayo ayo nama rek minum-minum ayo mati ngalik ke aduh oh deh itu turun naik ke Siana frustasi silahkan lagi akibatnya gitu ngalik ke pasti boleh semarte kapalet ku iya iya tak gitu kau lanu saprap tane pun iya naga Lodrapati nyeta anu ngaran Lodrapati kapidangdung lumampah dugi weh ka itu maritis ari maksad mahana anggrek nyuhunkeun sae sampurasun aya tamu ningali aya tamu sampurasun wah amun akan naon naon itu deukeut atuh Alah, orang itu ya, gue jeta, ya, gusti, tewak wae, ulah waka, neng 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 neng, kuma, bade ngiring kalebet, bade ngiring nyumput sih sekedap, ngiring ke kamar, mangga mangga tenan lo, kade ulah puak pao, kena apa, kena apa, kena, neng bobo kabdi, ya kasah-sah oke syarat nama eta we kemang kene kemang nama pendiri tapi eta na heulakeun bari ngiri nyumput teu naon mangga ya right amasun bangga gelis apun teu dieu ulah sieun kaula bangsa oray teu naon da sadaya nege tunggal makhluk anjeunna toba sae kutek tongo walang tagar roh putih gogodongan sadaya tunggal makhlukna kaula mah moal bade ngabeda-beda tobat dugi ka kasih teh saha nu
upami di persantan ngaran kaula teh Pri Asmara. Pri Asmara. Beres kaulan. Lain ieu ku geulis pisan ieu awewe duh. Rupi salira geuningan mangrupa naga. Saha kakasihna? Lodrapati Nyai. Duh, eta. Senen udah lakal. Hobi mancing. Hobi mancing. Gitu merawi. Pade jengkar ka mana atuh geuningan? Umawi satadina kaul teh hana angay dongkap ka ditu na hayu hana ang becageur ka bina-bina. Alah. Naon margina? Umawi akang teh kuninggalna salira enung. Nepi ka bisa nyageurkeun ka sagarupa pasualan. Wah. Hana ang lapar. Gelis kawan tiwanti na kabina-bina lusuh tayo nanuruban lir widadari lubung surti kahyangan ini nganu keras nuhun atuh kaulah dipuji iya yeah. Nyalir hadirin teh kaulah nyorangan alasan lain nah gede wudus sama cewek buah-buah ya tukang ngerek cicing atuh tong ngomong kok nyumput sing cicing kumaje naon teteh kagungan radio di lebat laras kaulan nuhun ayo manawi teh aya penampakan eta teh radio pesawat 2 meteran tapi katinggalna antena di mana antena nama itu paling ditu aya panginten ti dieu mah 2 km jauh-jauh teuing ya kekekeke Nyai laras nyalira nyorangan kau jelasan kawan saroge anu mawi kau late hayang pisan gaduh cita-cita tika pungkul kau late hayang boga salaki lu palai kanu kumaha kawan saroge teh ya kasaha-saha wae oge kanaga ka sato ge mangga kaula teh asal anu miharep ka kaula eta awewe teh kumaha cece euy wah nu mana mun paregeun euy tanduki awewe matre teh oh awewe matre pangeretan naon eta teh jero teh sora naon eta nu mojok panginten panginten Mamang Boim sarang si Sarkano Jiwa Bahro iya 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 kumaha upami kakaula bangsa orai kersa dipilihengkeun ku akang atur-atur nuhun ya wah dola lagi pibalegeun buah dong dot euy iya dong dot naon dong tempat tuturi ong kau teh hayang kau kanu kumaha oge mangga tapi aya syaratna syaratna naon saha-saha nu kagungan Kembang Cangkok Kujaya Kusuma Kembang Cangkok Kujaya Mawar eta pisalakieun kaula kan buka kembang wae cece euy bapa aing tika kapelet Nyai kaulah nun kumaha upami akang gaduh tah upami salira kagungan ngandung hartos eta teh salira teh panginten pisalakieun kaulah iya wah dia jodoh kudu ngalakon aing ngeuleuh bawa kadi setorkeun ka raja pake kawin heula poe ka. Geuneun angke geus jadi pamajikan meureun ka pemilik deui ku aing. Oh awe beunang. Tugas ka ieu mah paduka sama Sunan Kalamba yeuh. Oh ulah ka kapiceun. Wah ieu lengka ka piceun jiga na nyi. Salasna akang teh gaduh bari kembang mah. Mana buktoskeun? Tah tingali. Sanes. Loba. Halo, Dora. Naon? Eta kembang teh aya di dieu mah geuning. Kumaha mimiti ieu? Teuing aya jadi teu ngati ieu.
Dola, jempelan dan lu kamu mau mana enak, wajah berat. Ayo kemana? Kemana? Kumau pamiye kemang teh kengeng mau. Ya kengeng naon-naon oge teu naon anu penting mah salila teh nyepeng kemang eta pisalakeun kaula. Iya beres atuh bikin urang. Kumaha mimitina eta kengeng kemang? Mimitina leres akang teh jadi Semar. Malih warna akang mah bisa macala putra macala putri jadi Semar. Kapersayaan Arjuna teh ka Semar. Tah ditinyum bebeja mah pamajikan negeri. Astagfirullahaladzim dola karunya teh bapak aing. Ana sua aing ditonyok. Bapak hampura bapak. Pak kurang ajar dola. Kumaha euy? Heh rontok atuh. Rontok wae buayana. Kieu carana? Oke eta awewe eta kemang geus beunang ku awewe eta kakara rontok eta orang. Kana awewe mah jeung kuring. Tah aku mikir kamu sia-sia jeung musuh jeung aing. Kumaha atuh lah? Ada tur ini bisa. Sopi ningal eta asli atau napi palsu? Mana tinggalin? Wah, sakeudeung lagi tenaga awewe. Aduh, leres pisan ningan ieu kemang teh Gusti nuhun. Nya leres. Asli, asli atuh. Pirak wae kamu barang palsu. Nuhun kaula nun mangga kaula mah derido sanajan teu acan eta ge mangga bari dicandak ka mana. Ieu ditampi ku kaula mangga asal Nyai Kersakaka. Aya syarat hiji deui. Naon? Kaula teh di dieu di rorompok teh teu geulah sare. Teu geulah sare aya penampakan duaan. Aya uka-uka nu hiji panjang irungna nu hiji pengek. Goblok, jawewe kaing. Dianggap setan aing. Oh, dora, buru-buru rontok sebelum. Oraina rontok, oraina rontok. Ketemu lagi, waloh, tobat, dek lompat ke mana sia? Allah, kurang ajar bangsa. Sia, nu minta ke bapak aing, goblok. Kami nampi nanti bisa teh, maju. Coba ingat, kita kembang jere. Kumaha? Kembang ninga. Kumaha? Nah, kami nampi nanti. Dibikin mua kembang. Tidak bikin aja nak keneh kuakang sok. Sagede nak kita naga awewe ledot. Seretkeun ka juru. Sokalinya mah eta tapi ulah wae ka eta. Urang lalajoanna heula cepot dawana. Ini uninga karena abdi. Urang saksian heula si dawana. Pinos tiker sayang tumampara. Ya ini. Raden Gatot Kaca anu dipiwarang naliti ku Arjuna. Eces jentre pertelang emang boleh. Yen Gatot Kaca parantos masang sabta pangrungu. Duh. Segala rupa kejadian di bumi Semar kadangu eces jentre pertelang emang boleh. Ya. Wah Semar. Hapunten gua yakin itu orang itu yang gini si kurang aja. Lajeng Gatot Kaca nyoroti wangga-wangga gunakeun pansabraja. Ya ieu. Atuh ieu orae Lodrapati dugi ka Amurasut Sirahna kakeunaan teungeulan Raden Gatot Kaca. Woi. Kajadian anu kaalaman muka denge yakin kalau apa? Nya weh. Semar. Dikumaha teh orae teh ka? Ngelengit dek pake payahan ngelengit jadi ya pisah udah wah tegitu pasti jalan nanti begitu mau harus jalan gitu naon itu jadinya makan bujur iya oh,
dengan pun bojo. Cuma kapi aturkan ulah pala ikan. Oke, tapi ulah naon wae. Tadi keun eta kemang. Dipangeran teh. Malah kemang mah sagakeun dengan ulah pala ka ieu unggul. Ulah naon mah. Geus unjung geus ka sieun teh. Sieun. Padahal geus kebang. Ayeuna mah urang sareng ka Manukara. Wah, urang sareng ka Manukara. Kaulacan persanten di sepeng ku anjeun urang sangakeun ka Gusti Arjuna ka Gusti Kresna kitu. Leres. Oh, tolak api-api ieu we. Kaula ngapi jawa naon? Saek lah. Eta abdi bade mula sareng heula orang bade dituri ah lumayan eta nana kulitna yes. Wah, eh. Cisok. Aduh, beres. Berarti deh ke kain. Sampai
dasar si Badra teh damang deui atos atos nuhun nanging hapun tendra kabatara aduh nawi layan jamu sekali musada kagungan kayak gitu diinyum ku Semar oh Kemang Cangkok ya ku Suma Kemang Cangkok leres kumah gitu diinyum ku Semar pajakin teselarek mubaran pamajikan nana epek ditaroskin Semar ke tengahku kumah tuh jadi kaulah teh nyiksa Semar dugi kalengit na nganung hartos upami Semar tengahku tengahken leres nganung hartos etak Kemang teh diwat musuh sana Semar sidik dan Semar etak mahmu jiga ajiga majauhkannya dan unyak mahanu asina da saksi na seueur sanaos aya saksi eta teh jiga sadaya-daya kaula nu sampurasun saha rabes yeuh kaula nu aya tamu kita dengar sampurasun Arjuna satria kula saha upami dipersaya ngarah kaula teh Bambang Priyakusuma Priyakusuma di mana satria tong naroskeun di mana anu penting kaula dongkap ka dieu teh hoyong gaduh bojong palai garwaan leras asa kaulah hoyong gaduh bojo teh ka Subadra sareng Sri Kandi ai eta Subadra Sri Kandi teh paratus kawancaroge nyatana anjeun tayana kaulah teh jeung timata jadi panyakit dek langsung ka carogena ka Arjuna kaulah teh hayang gaduh bojo Subadra jeung Sri Kandi dipasihkeun nuhun teu dipasihkeun mana kumaha anjeun salaku-salakina bener sampai rupa hade gitu patut dengan nyuk rupa kementa awewe lupa kene nah deui awewe saja mati Subadra Sri Kandi itu ayah deui atau dah hate hate mana pukul hate di pamperan kini kaya sejun bisa digantian bisa sana sana jangan lupa kergantian amu asana jangan jun lamun anjin bener hayang Subadra Sri Kandi semplak letak takat wapak ensa pegatkin buk salamar keluar getisa tetes amakan sadami keluar nyawa tinaraga oh bener alus alus rangka batara dina jaman kiwari duit kakitu kaya lumawi lawan tunjuk Subadra sakinah we keluarga Semar oh cacakan jalmi tegaduh rumah kuyam cacak jelma teboga mah nepi ka aduh geus manunggal dina sagala rupa leres bajak Pandawa boga pawongan model gitu kota Madukara dupe eta teh gedong naon paling eta teh hotel eta teh dukun dua cing persaten tuh taman mini teh usaha cing nu saha nyata teh saha teh apa eta sakali dukun ieu bageur ya bebe ieu geuh ulah kecepetan kitu mah maju, alitnya mahanya salah
Gatot Kaca ngadangu menantang-nantang ke Arjuna lajeng nyirorot paman urang payuna paman Menta subata sekali pemajikan anak di peta ku kaula. Wedan. Anjeun ulah pipiluan. Da kitu kawewerangan anjeun sabodo. Ieu lain urusan kaula jeung anjeun tapi urusan jeung Arjuna. Ieu geus jadi urusan kaula. Kaula salaku keamanan di negara, salaku tentrema di negara. Aya hak pikir ka margi ka jadi ngarti. Oh. Pahlawan. Tega lara, tega. Pati, tega. Bener, ya. Mana jago teh gini? Kedua kali leleusnya. Ampun satria leleus wah. Wah tulung wah. Arjuna tah anak mana bayi kita? Juragan Gatot Kaca namun. Gatot Kaca. Wah upaman. Dikumaha teh. Dikepret paman jebret kusake putra leleus ieu paman. Panunggal di payunan bahaya paman. Jadi pahlawan kitu patut. Canaon-naon geus namruk beye sia. Satria majuak kurang aja. Kumaha eta gata canaon-naon jeung namruk? Lulus ulah, lulus beye. Beye, hepo kawas tahu beye teh berarti tage. Bina-bina teuing. Awas ari cabok ke wae beye, lain cabok. Anu beye bisa nyabok. Beye teteh. Awas ya beye. Awas dage. Gatot Kaca. Wah, tulung wah. Kumaha karasana? Lulus. Lulus. Daun. Waras sumejati-jati tu bakal ning waras ya. Damang. Pun. Ulah jauh ti ua urang lalajoanan heula sakeudeung. Sakedap aya priyogi kayaknya. Dek naon? Ah aya priyogi we. Dek newak sidawala aja. Nyebut bie dua. Tegemna putra. Dan nya atuh. Jebret kusek da bie kanyataan sidawala mah. Jera teu kana disaurkeun we. Nya salahna teu kana atos wa. Mungkin wini we. Bek atuh. Luar biasa deh kejadian. Mana teras ka buah dua? Ka dieu sakeudeung deuleuy mana duit? Gaduh. Gaduh pamasihan. Pamulikeun uduna tuh, apa nagan matara ngarokok? Subadra Sri Kandi kita patut ayo minta tolong kasih aja Raka Batara tulungan Raka Batara dah Raka keluar dia Kiai Kiai Kipeng kaulan kula kunaon nyi kaulan lulus asa jadi kapuh ka ibunan kapas kahujanan
serius timbalan uang heula atuh ye. Yeh, Raka Batara masih banyol gitu. Ulungan. Kumaha Akang ngulungan atas akan ulah kahujanan iya ini. Mati Akang teh dina waktu saena. Kalakuan si Dawa. Tetiasa ngulungan anak ini. Damang, iya. Kumaha dina waktu saena. Usaha dicagerkeun dola. Duh Gusti, kita tadi abdi teh agan kajampe-jampe hurak dikaluarkeun ku abdi sakan agan damang deui. Benar sumuhun. Nuhun atuh dawala ieu. Duit. Bermane. Bisi we ieu bisi maneh. Mau beli durian. Nuhun atuh kulat. Saya akan belikan kepada Duren. Amin. Tapi anggehan sabula dona. Kasenang berumah teh Duren ini. Iya. Apa? Hebat aing. Nah, jadi kumaha kumaha nya cageur. Jadi borong ke belakang lumayan akan kayak sebulan setengah. Gimana ini artosnya deposito di bank naon bank Samihun mudah-mudahan tidak bangkrut. Jadi bagian awewe itu kampur hanya naik di bagian gimana dewasnya luar biasa dari kada dekatnya iya ini cinta oh ngaran birahi ke kara deh ke bogoh KWW nih jangan bogoh kakak leres oh gitu imbalan kira rumaos nanti nyiksa Kakang Semar rumaos yakin anu maling eta kemang teh Semar dan jika tadi ya sarasna anu ngiwat eta kemang cakokuya kusuma kemang cakokuya mawarte trik pangindra jala hiji orai anu kugatot kacarek di paehan teh ngadengar leungit aduh upami kitu maka hartosta numawi jadi ais panampih jadi dia supados ulah melengkung bekas galaan ulah kita serupatin dan tetelajen insya kamar nuntik lari mapai bukti nyucuk bolongan mapai wahana mipit amit galam dan tak lambung kandungan ler aisa kaituna supados melengkung bekas galaan aduh Kakang Semar kampura kaulah di atas sasar kumaha tu cobi tinggal kuakan urang bukakan eta kedok nukernya munite sah nepi kaki tu tak pawongan anjin teh lain belik malahan kalah usaha nemongken mana lu bener mana lu sapa artinya tahu jawab cobi aturan kematara malah jodoh kakak.
Mulai saya pemain tawe, mergi gaji hakang mau dibatas. Sensasi sekali. Kadang ayah, kadang ibu. Kadang-kadang gunungan tiap kapan ditunggaku. Apun jene. Jene. Mangga. Alah. Ini bagel ya, wewe di ciuman teh cicinge. Tinggalin dulu. Kota-kota indah, patamanan arah rindah itu kang saha lintang di kang eneng. Ayo teteh taman naon teh teteh taman mene berani teteh. Ayo numpang ini turun tadi kalangku teteh taman-taman Ismail Marjudi. Marjudi. Nah, taman Ismail Marjuki. Marjuki. Gaya husate teteh neng. Pina stiker sayang turun parah. Iye Dewi Pri Asmara kasabet ku cakra udaksan. Iye yeah. Pulih kajati pulang kasar dan dia Semar Badranaya. Tete jalan anu panjang, tete tete namina tete jalan tol. Naon pangna disebut jalan tol margi supir seseureuna lalaki. Dalamun supirna seseureuna istri mah moal jalan tol. Jalan naon? Jalan licin. Jalan licin. Da kitu neh. Bilih neh jajan apa? Jajan ibu kumaha geus jalan. Nah, betak buah dan nama aku batur gak kukai tapi kan bayar Rino dan Guli urut si Doni bayar nama dan di pelau nah ayo lali yang teh keserana tilu bulan kusia ayo urang sare yang terhayang tuh main dong kue katipu awewe teh Semar pengen ada ciuman cicing pengen ada urasa aneh mah iya kemang teh ampura kakak Semar tersawi os dunungan. Sahabatku cakar udah sana dan dia Dewi Siti Ragin Garwa Semar Badranaya. Aduh ma, ma, aduh kini, aduh, kaya gunungan sepunten, mangga sana sepalai kasubadra Sri Kandi. Geralayan kusalira ayeuna parantos biasa dewe sehat nuhun kawula nuhun sehat-sehat selalu hebat dan ucing-ucingan Semar aya kitu kolotna paingan disebut Semar sempengang kenengang termar menyemarakan datna alam semoho ilmu intel apalun wapalun strategi perang apa kumplit ngegunuk di Semar segala rupana kumplit Semar-Semar ya winan ninda tete nars iya ya itu rupina nepangan pemirsa mudah-mudahan etang-etang nyalakin penglayan terus terdamang singa ngadara ramang singa ragang milik banyak miswa rupina sakitin ya kang kemang tidetik Semar-Semar ini lawang sebetakang.